Aduh, Pak RT, aduh, Pak RT kemana wae Pak RT? Ah, kemana wae Pak RT ya? Aduh. Aman, aman, aman. Aman, alhamdulillah, aman. RT di mana rumah? Aman. RT aman. Ngopi lah, ngopi, ngopi. Lain RT di mana hungkul ieu tah. Kudu heula teuing. Ya tadi deh di dia RT mah ngontrol di darinya, sebenarnya kan ngontrol aman. Aman, aman, aman. Alhamdulillah. Ya. So atuh ngaropi heula ngopi, ngopi. Mun Pak RT, duh, ieu ditampi Pak RT. Ieu Tampi cenah. Oh, Iya, siap. ya mana mana. Sok. Sok. Ngopi, Saya aya Pak we, RT. saya aya we. Iya, sambil ngopi Pak RT. RT-na di lieur gitu. Coba heula. Sok, saya aya. Ya, tadi udah mana ya Pak RT kawin tuh sabaraha kali. Kumaha aman dong? Tuh. Aman. Aman. Majikan aman. Majikan majikan aman. Aman teh. Aman. Oh, aman. Eh teh budak ti kanu istri sabaraha. Anu katilu, Cuk. Terus hoyong nikah. Oh, terus nah. Biar dibere mah karunya bukan ngumuman wae. Rek dibere moal. Dibere ngan buka iraha gitu. Ada butuh lagi ayeuna. Oh, ayeuna-ayeuna mah duka da da bapak ge nuju aya ngarokok ge barudak gitu. Ayeuna we sing sabarna ya. Gitu. Jadi kumaha Pak RT? Pak RT, Kumaha cenah. gampang Pak RT teh. Alhamdulillah. Oh, syukur. Nyambung eta mah. Geus ngopi cia mah. Ngopi lah Pak RT. Malah sorry geus ngopi. Ngopi teh geus beak 2 gelas. Sok. Lain kala ieu batu di mana kalau batu ieu? Ngaliwat, ngaliwat. Batu dan ngaliwat. Eta batu di mana eta? Eh, batu mah ieu mah. Ah, ini mana ini mana? Ini mana? Bisa yang aya nu ngadukun, bisa. Sok, aya ngadukun. Harus ngomong. Harus bojong eta mah. Harus bojong mah da moal. Eta inum heula inum. Iya. Ai batu di mana ieu? Eh, iya nginum rokok. Oh, bener. Iya. Si lucu sudah. Asa dua lah. Ah, ngebodor wae. Udah, Pak RT, udah lah. Ieu keur batuk kieu teh cicing. Eta kurang mah. Banyak siapa tuh, Pak RT? Tos. Ngaronda teh ngadon lieu. Iya, iya. Sorry, liur nih sorry. Itu Lieur. Oh, iya gitu.